warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji sareng syukur urang panjatkeun kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Margi rahmat sareng dunyanya sadaya tiasa katempel dina ieu acara kaaya sehat wal afiat. Salawat salam mugia salawusna dilimpahkeun urang sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka keluargana sahabatna didugi ka urang sadaya salaku umat. Anu dipika hormat Bapak Haji Prabowo Subianto, Bapak Presiden Republik Indonesia. Anu dipika hormat Bapak Haji Dedi Mulyadi SH, Gubernur Jawa Barat, serta ari dihormat Bapak Ibu guru, tamu undangan sareng rencana sadaya anu simkuring dipinangga. Wilujeng sumpingna sadaya tamu undangan ieu acara mugi-mugi kasumpian urang sadaya tiasa naon mangpaat kabagjaan sareng nambihan tali silaturahmi di antara sadaya. Hadirin anu dipika hormat, dina kasempatan ieu simkuring bade hanya nyarioskeun sakadik perkawis dampak perang di hutan tengah. Sanaos tempatna jauh ti urang tapi pangaruhna karasa pisan dina kahirupan sapopoe. Contohna harga BBM, jajanan, ongkos angkutan nepi mahal, nepi ka harga jajanan oge kadang-kadang ikut ngahiji naik. Nu biasa jajan 2, ayeuna kemarin kudu mikir 2 kali. Lain diet tapi dompet mungker teukeun. Kakayaan sapertos ieu ngajarkeun urang sampeun leuwih wijaksana dina nggunakeun artos jeung leuwih ngahargakeun naon anu urang gaduh. Urang oge udah silih bantos subah dina kayaan kese gotong royong teh jadi kekuatan utama. Mugia kaayaan dunia enggal damai deui supaya harga-harga turun deui. Sareng urang biasa hidup langsung terang. Sebab jujur wae anu paling didegan ayeuna teh lain ngaukur kaayaan dunia, tapi oge waktu ningali harga di warung. Hayang kecap simkuring aya kecap anu kirang merenang simkuring nuhun nyepunten dihampunten anu sagede-gedeuna nami oge diajar nyarios kadang aya salah tapi yang mugia ngan salah terus engke tiasa jadi MC beneran. Sateun acan ditutup abdi bade maparkeun sisindiran saeutik. Indit kasawah melak parena subur hasilna loba. Urang sadaya kumpul di dieu mugi rahayu salamat sadaya. Wassalamualaikum warahmatullahi